Situs gandoang namina di wewengkon makam Syekh Padamatang. Ulama utusan Kangjeng Sunan nu ngabukbak leweng geledegan, janten lembur anu mernah kumanina ayeuna katelah desa Wanasigra. Sasi mulutos janten tradisi, aya hiji adat tali paranti, melau bukti telali kana purwadaksi, tanda syukur nikmat ka Gusti Hyang Widi. Situs gandoang di Wanasigra, bukti sejarah karuhun urang baheula. Situs gandoang di Wanasigra, tempat tradisi merlau jadi ciri nu mandiri.